Tegas nama ayeuna teh alam beunghar ceuk nu nanya naon sababna atuh sakitu rejeki keur pada boga ari jelema bet katempona teh susah kabeh. Kapan hayangna rejeki tepi ka teu dipilih halal jeung haram teh hayang bungah. Ari ieu rejeki nyampeurkeun susah datang. Naon sababna? Urang entepkeun deui pertanyaanana. Ilmu agama beuki baroga sadayana tapi jelema tambah jauh hirupna tina agama. Malah terutami di desa Pihariwangeun. Baheula mah urang kota teh pamiceunan kagorengan disebutna teh di kota tempat maksiat, ayeuna mah tibalik. Da di kota mah danget kiwari jelema nu tahajud jeung doa jeung duha teh teu kaasup jelema getol. Da urang kota mah duha 8 rakaat teh biasa, tahajud 11 rakaat ngahiji jeung witir teh biasa. Di desa mah waktu kiwari duka da asana boro-boro tahajud lohorna ge dihijikeun jeung asar. Naon sababna? Kusim kuring dijawab sababna teh seueur pisan jawabanana teh aya jawaban lahiriah aya jawaban hakikiah. Jawaban lahiriahna mah tong diguar di dieu eta mah bagian di fakultas. Di dieu mah urang ngajawab bae jawaban hakikiah nu patali jeung ieu pangajian. Nu jadi sabab pokona mah ceuk sim kuring lantaran manusa dina jaman kiwari manusa sajagat. Kade ulah nyeri ati urang dieu sajagat ieu mah. Ti wetana semet paranti bijil panon poe, ti kulona semet paranti surup panon poe. Dina danget kiwari manusa teh rata-rata keur kaleungitan eusi hate. Urang Cicalengka mun disebutkeun leungit eusi hate moal pati nyeri da make bahasa diplomasi. Bahasa dibungkusan mun dibodaskeun masih kusim kuring kakara ngagibeg. Leungit eusi hate teh kurang leuwih coplok iman. Salangit teh manusa ayeuna teh. Ceuk nu nanya nanaon bahayana jeung naon rugina lamun manusa leungit eusi hate. Kusim kuring dijawab rugi 27 kali. Sabab hate teh ceuk Kangjeng Nabi lir ibarat raja. Al qalbu malik. Hate teh lir ibarat raja pusat Jakarta mun di Indonesia mah. Lain ge raja lamun teu boga wilayah jeung daerah nu jadi bawahanana. Walahu junudun suku leungeun lambey ilat kuping jeung paninggal teh kabeh oge bawahan hate. Ceuk Kangjeng Nabi saterusna fa idza solahal malik di mana hade hatena moal boa solahat junuduh ucap lampah lengkah jeung paripolahna ge katut reret jeung delekna bakal sae luyu jeung sae eusi hatena. Fa idza fasadal malik di mana jahat hatena fasadat junuduh tong ngarep-ngarep teuing meunang kahadean ti jelema nu goreng hatena sabab ucap lampah lengkah jeung paripolahna ge bakal goreng patut luyu jeung kagorengan hatena. Jibeh dah hate mah. Eta bahayana teh. Hate jelema nu sakitu pentingna kosong tina eusi atuh ceuk setan lakadalah. Sabab nu butuh ku lemur matuh tempat padumukan teh lain jelema wungkul setan ge butuheun. Ngan setan mah ngadegen lemurna teh lain dina tegal lain dina sawah. Tapi dina hate jelema setan keur neangan pilimureun ti baheula ret kana hate manusa kosong tina eusi ngeplak lir ibarat tegal nu teu kadeuleu tungtungna ceuk setan lakadalah. Leut we ngaleut setan 2 batalion. Mamawa meteran. Dikapling we atuh hate jelema teh ku setan. Nyawayahna total jenderal hate jelema teh jadi kampungna setan. Lamun hate geus jadi lemurna setan ulah kaget leumpangna leumpang setan. Tara hayangeun leumpang lamun lain setan nu ngajakna. Panempokna panempok setan teu hayang nempok lamun lain setan nu nitahna. Pangdengena pangdenge setan teu hayang ngadenge teu betah weh. Ceuli teh ngadenge maca Quran teh lamun lain setan nu nitahna. Barang daharna barang dahar panitah setan teu hayang barang dahar lamun lain setan nu ngajakna. Quran digorowokeun dibaca jaba alus sorana jaba hade bacaanana jaba nyaho kana eusina ih da teu kadengeun teu betah we rungseb kana ceuli teh. Naon sababna? Kapan setan teu betaheun ngadengekeun Quran. Numawi kabarudak ngora bisi hayang nyaho eusi hate jelema entong tuang toong kana bujalna hese. Tempo we tingkah lakuna da tingkah laku teh gambaran tina hate. Tah numawi ulah cekcok teh bisi panitah setan eta teh cekcok teh. Kitu jawaban sim kuring. Kanu nanya. Cek nu hadir di dieu nya atuh buru-buru naon eusi hate nu leungit teh da abdi mah teu rumasa leungit eusi hate. Da hate abdi mah eusi kan tenan we eusi. Hate urang ayeuna ngan lain eusi nu pantes dieusikeun. Da eusi nu pantes dieusikeun kan hate mah ngacleng ti bareto. Nya naon buru-buru atuh Pak Gojali eusi hate nu leungit teh. Naon rupana jeung sabaraha rupa? Teu loba ngan tilu rupa. Nu kahiji eusi hate kaum muslimin nu jaman kiwari leungit teh. Raditu billahi robba. Hiji tah. Nu kadua wabil islami dina. Dua tanu leungit teh. Nu katilu wabi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tilu tah. Ku kiai baheula mah sok dituluykeun wabil Qur'ani imama wa hukma. Berat teuing tapi kadinya mah. Tilu nu leungit teh. Kasim kuring aya nu buncelik harita keneh. Teu rumasa leungit Pak Gojali tilu kecap nu tadi mah da abdi ge apal ti bubudak ge diajar. Ceuk sim kuring kan tenan we tina biwir mah teu leupas. Da ngacelengso teh tina hate. Nu matak abdi mah tina hate ge teu rumasa leupas da unggal poe ge diwiridkeun. Tabisi bisi nu hadir di dieu sami jeung nu nanya ka sim kuring kapaksa urang Sundakeun bae tah raditu billah teh. Da loba jelema nu teu rumasa leungit dumeh katalar. Disagedengeun katalar kawasna bae teu rumasa leungit teh dumeh make basa Kangjeng Nabi. Ku basa Arab. Jadi teu karasa leungitna. Da asana mun disundakeun mah ebreh pisan leungitna teh. Mangga urang make basa Tanjung Laya. Raditu billahi robba nun Gusti. Jisim abdi pasrah, jisim abdi ikhlas, jisim abdi rela, jisim abdi ridho dipangeranan ku Allah. Geus leungit tepi kadinya. Encan da moal hadir ka dieu lamun teu ridho dipangeranan ku Allah. Nu mana atuh nu leungitna? Engke heula urang papai. Abdi Gusti ridho dipangeranan ku Allah. Pangeran nu mana? Pangeran nu ngaranna Allah. Kumaha dituna nun Gusti jisim abdi teu ridho kabina-bina, bahasa kasarna mah teu sudi abrig-abrigan mun nu mangeranan jisim abdi teh lain Allah. Da abdi mah ridho sote di pangeranan ku pangeran nu ngaranna Allah. Allah nu mana? Nu ahad, nu ngan hiji-hijina teu hayang teu sing boga pangeran loba. Kumaha mun pasea pan pangeran teh gagah, pasea nu gagah mah bakal ucutan kabeh. Abdi mah ridho sote di pangeranan ku pangeran nu ahad, nu lam yalid walam yulad, nu teu anakan nu teu incuan. Teu hayang teu sing boga pangeran nu loba anakna. Boro-boro loba boga anak hiji ge teu ridho. Rugi ibu boga pangeran nu boga anakna. Usum urang barang penta da memeh nyaah ka batur teh meureun nyaah ka anakna heula. Allah nu teu anakan nu teu incuan nu la ta'khuduhu sinatu wala naum. Abdi mah ridho sote di pangeranan ku pangeran nu ngaranna Allah nu tara kaeuntepan ku panyakit nunutan kajeun saeluk. Teu hayang teu sing boga pangeran nu sok sare. Rugi usum ngadoa abdi manehna keur malor. Da pangeran abdi nu ngaranna Allah mah tara kaancikan ku panyakit nunutan kajeun saeluk. Ruksak jagat mun Allah nunutan. Pan bejana Nabi Musa kungsi dicoba. Bisi maneh teu percaya jeung can yakin yen Allah tara nunutan pek cekel Musa ta botol ku maneh ngantong sare. Pan nyekel botol teh Nabi Musa teh molotot atuh da jelema. Nya jurig tunu teh pan eunteup kana tarang. Lain nunutan gebrok we botol naragrag ceuk pangeran tah tempo mun kami nunutan saeluk ucutan jagat. Geus leungit tepi ka dinya encan sawareh mah. Di dinya ge sanyana mah geus loba nu lalesot. Enggak, urang teraskeun. Anu mana atuh Pak Gojali nu leungitna? Ke karek tah hiji. Dia teh nyebutkeun ridho di pangeranan ku Allah. Ari ngomong teh boga konsekuensi cek urang dayeuh mah. Boga akibat cara dahar ngomong teh. Di mana dahar seubeuh aya akibatna, WC bagianana. Cara sare dahar teh. Di mana lalaki sare jeung awewe aya buahna bareuh beuteung. Tah ngomong ge seperti kitu lamun cek lambai abdi ridho di pangeranan ku Allah kumaha akibatna? Nun Gusti jisim abdi ridho dititah ku Allah. Tah di dieu mimiti leungit. Saha di antara nu hadir di dieu nu ridho dititah ku Allah? Malah aya jelema nu sompral ka sim kuring. Numawi abdi mah Pak Gojali teu hayang boga pangeran ka pangeran nu ngaranna Allah teh loba teuing panitahna pokna teh. Eta urang dayeuh teu bega kitu nya. Cara urang kampung we. Ngan pedah teu dipokeun kitu di kampung mah ari lakuna mah persis cara nu ngomong kitu. Abdi mah pokna teu hayang boga pangeran ka pangeran nu ngaranna Allah teh loba teuing panitahna. Nitah itu, nitah ieu. Cek sim kuring babari mun anjeun embung di pangeranan ku Allah, babari kabina-bina, geura ngacleng, geura nyingkah ulah aya dina jagat kagungan Allah. Jig teangan sugan aya sajengkal mah bumi langit nu lain nu Allah. Ieu mah ari cicing di jagatna betah, usum dititah ku nu bogana kalah ka ngajebian. Kapan teh cager tah mah? Model kaum ibu lamun embung dititah ku salaki entong cerewet dicaritakeun di unggal imah. Ngewa, ih bapak budak mah di imah teu kaur cicing, nitah nganyuk rokok, nitah mencetan, nitah naheur cai, loba panitahna tong dicaritakeun kitu ngewa era neukteuк curug dina tuur tah mah. Cumun numawi abdi mah embung dititah ku salaki teh, babari mun embung dititah ku salaki geura menta diserahkeun. Da geus diserahkeun ge moal dititah. Sok aya jelema nu nitah popotongan. Tara aya. Ieu mah dipihukum ku salaki hayang kabina-bina, malah salaki sore-sore dangdan meueusan ge dek ka mana ujang bapa sia teh sieun direbut batur. Ari usum dititah dicaritakeun di unggal golodog teu creg teh. Cicing dina jagat kagungan Allah betah kabina-bina usum nu bogana nitah jeung nyarek kalah ka ngalawan. Saha jelema nu teu betah cicing di alam dunya? Cirina dina alam dek nyampurkeun kana kamajuan teh jelema teh beuki betah di dunya teh. Sieun paeh teh dititah balik ku nu bogana teh sieun kabina-bina. Mangkaning bakal dititah balik teh sararea oge. Sedangkan Allah mah di mana nitah balik tara meunang ampun. Kamari di ditu aya nu paeh da teu beunang dicarek ku sim kuring. Ceng teh tong waka atuh mang, ngoloyong we terus. Sedangkan Allah teh tukang nitah. Tah jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah urang Cicalengka kedah aya buktina. Kumaha buktina teh? Nun Gusti jisim abdi ridho dititah ku Allah. Ari datang nanti Allah mah panitah boro-boro anu hampang nu berat ge abdi ridho migawena. Cek Allah teh maneh salat abdi ridho salat naon berat na Gusti 2 menit ge anggeus tur lain keur keuntungan Allah keur abdi sorangan. Cek Allah teh zakat atuh maneh abdi ridho ngaluarkeun zakat da rejekina ge lain nu abdi kagungan Allah untung teu nitah dibikeun kabeh ge. Teu pira nitah ngaluarkeun 10% tina tani kitu ge mun teu dihakan hama wereng. Kajen sawahna puluhan hektar ari ludes eueuh hasilna mah pan lain abdi nu kudu ngaluarkeun zakat malah abdi nu kudu narima. Da eueuh beratna sanyana mah panitah Allah mah lamun urang sadar mah. Bari daek mikir. Cek Allah teh puasa atuh maneh abdi ridho puasa naon beratna Gusti teu pira sabulan dina sataun. Untung teu nitah ninggalkeun dahar beurang jeung peuting ge. Ieu mah ukur sabulan dina sataun bari teu beurang wungkul hakikatna mah minahkeun barang tuang siang ka wengi. Naon beratna mangga ridho. Cek Allah teh munggah haji atuh maneh abdi ridho ibadah haji naon hesena. Teu pira sakali dina saumur hirup kitu ge lain keur kasararea ukur keur ka jelema anu mampu. Abdi mah teu mampu teu sing boro-boro keur ongkos ka Mekah dahar ge mangi sore henteu isuk. Sanajan kitu moal disiksa ku Allah. Da bersyarat ka Mekah mah. Sanajan abdi Gusti teu init ka Mekah usum tatangga angkat ka Mekah mah pan abdi syukuranana mah dionang. Sanajan teu nganterkeun jeung teu mapageun ka Batawi pan usum datang ti Mekah mah tatangga korma butut wae mah tepi ka rorompok. Cek Allah teh belaan atuh agama kami. Tadi dia ya awas ya. Abdi ridho melaan agama Gusti. Kunaon Gusti melaanana? Ku duit nu aya di maneh. Kop keur masjid, keur madrasah, keur pasantren, keur yatim, keur piatu, mangga da rezekina ge lain nu abdi. Sok, aya nu kitu di dieu. Tah, karasa leungitna teh ayeuna mah. Cek Allah teh belaan atuh agama kami. Kunaon Gusti melaanana? Ku tanaga nu aya di maneh, mangga meungpeung abdi can pikun. Aya nu masrakeun tanaga keur melaan agama. Sakalian ngomean kenteng masjid nu bocor ge teu boleh kudu diburuhan wae pan. Cek Allah teh belaan atuh agama kami. Kunaon Gusti melaanana? Ku ilmu nu aya di maneh, mangga meungpeung abdi can pikun. Belaan atuh agama kami. Kunaon Gusti? Ku nyawa nu aya di maneh, heug di mana jeung iraha paehna. Tepi ka amis jeung hareupan paeh teh. Tadi dia nu ridho leupas nyawa melaan agama Allah. Asana eueuh gambarna. Dasanya nama loba jelema nu embungeun ngalakonan salat teh da lain teu percaya kana parentah salat. Sieun? Teu pira sieun nyeri cangkeng? Boro-boro leungit duit jeung leungit nyawa, panyakit cangkeng eunteup geus keung. Tah, karasa leungitna teh. Ulah penuh ya dijejeleh ku sim kuring ya. Leungit itu nu pang teu rumasana teh urang desa nya eta kulantaran rumasa pabinihan agama teh tadina. Pabinihan ilmu agama. Leungit di urang teh. Leungit pisan. Sayyidina Hamzah tepi ka amis kaluar eusi beuteung teh. Pan kungsi Kangjeng Nabi ngawitanana ngimpen heula keluarga kami bakal aya nu jadi modal pangheulana dina ngabelaan agama. Tepi ka usul pan Sayyidina Hamzah mun tiasa mah ya Rasulullah usulkeun jisim abdi wae nu pangpayuna. Tepi ka kitu. Sayyidina Hamzah teh anu dijarahan ku urang di Uhud. Sim kuring kapungkur tuh sareng Mang Haji jarah di dinya. Nginghak jelema teh urang Indonesia teh. Calon jamaah haji anu di Madinah di payunan Rasul jeung di payunan Uhud teh oh nginghak. Cedek kunaon mang mani cerik teh kabina-bina teuing ngangres abdi ningali suhada mulia Sayyidina Hamzah. Wani nurutan kitu wantun cek sim kuring sanyana sumuhun di dieu wani sate meureunnya da tepi ka Indonesia mah boro-boro wani kitu. Bet nurutan nyuguhan semah ge teu pati hayang pan. Huap semah teh dikontrol unggal kecap jeung unggal huap. Mangga mangga bari direretan bobokona bisi dekok. Karaos tah leungitna tah. Leungit pisan. Teu embung dititahna naon ge. Sumuhun Pak Ghazali dah abdi ge ridho dititah ku Allah mah. Kantenan dina pelebah dititah mah loba nu ridho, da Allah mah di mana nitah teu weleh nyadiakeun buruh. Jadi leungit lillahi ta'ala na teh dumeh inget kana buruhna we. Nu matak di payunan barudak mah ganjaran teh tong pati ditemong-temong teuing hariwang. Bisi ngagajleng ibadahna teh tina nawaitu lillahi ta'ala kana jual beuli jeung pangeran. Tapek maca salawat sakieu engke bakal babari boga salaki. Geredeg maca salawat aya rebuna. Geus aya genep 5 bulanna becan aya nu nyampurkeun wae pantungtungna jadi ngewa kana salawat. Aya ganjaran dengan payunan barudak tong pati ditemong-temong teuing hariwang. Barudak teh lain barudak umurna, barudak eusi sirahna. Kaum muslimin anu mulia. Jadi cirina jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah ridho dititah. Sumuhunlah ridho abdi ge dititah mah, teu kaci teh. Lamun teu ridho dicarek. Sedangkan Allah lain wungkul tukang nitah, tukang nyarek. Ta jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah nun Gusti jisim abdi ridho dicarek ku Allah. Asal Allah we nu nyarekna. Boro-boro kana perkara nu pait sanajan amis ari Allah mah nu nyarekna abdi ridho ninggalkeunana. Aya nu ridho dititah jeung dicarek. Wah. Ceuk sim kuring ge eueuh gambarna. Ceuk kaum ibu teh abdi teh resep Gusti ari nyaritakeun mitoha teh. Nya da awewe mah di mana-mana jeung mitoha teh siga ucing jeung beurit nya. Lamun teu nyaritakeun kegorengan mitoha samenit teh awewe mah lolobana tepi ka oyag biwir teh. Awewe di dayeuh mah ari di kota mah teu kabilang nu kitu teh. Di desa mah. Di kota mah ukur nurutan urang desa. Resep abdi teh nyaritakeun kagorengan batur teh. Kitu so teh Gusti sugan teh teu dicare ku Allah. Gening ayeuna mah tos terang abdi teh yen kalakuan kitu teh dicare ku Nu Maha Suci, abdi ridho ngeureunkeunana. Ceuk barudak ngora teh abdi teh resep Gusti nginum arak teh. Ari saseloki mah 2 seloki. Hayang ngajaran jadi jelema teu ecreug abdi teh 2 menit mah. Nya kapan mabok teh teu ecreug jain. Geus cager eta jelema mah hayang ngajaran teu cager. Di Bandung mah Gusti nu Agung Gusti. Tepi ka kitu. Da meujeunna atuh di Bandung mah pan ilmu agamana ge pangirim ti kampung sanes. Ngan lamun di kampung aya nu kitu kabina-bina eta mah. Kaum muslimin anu mulia. Jadi cirina jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah ridho dititah. Sumuhunlah ridho abdi ge dititah mah, teu kaci teh. Lamun teu ridho dicarek. Sedangkan Allah lain wungkul tukang nitah, tukang nyarek. Ta jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah nun Gusti jisim abdi ridho dicarek ku Allah. Asal Allah we nu nyarekna. Boro-boro kana perkara nu pait sanajan amis ari Allah mah nu nyarekna abdi ridho ninggalkeunana. Aya nu ridho dititah jeung dicarek. Wah. Ceuk sim kuring ge eueuh gambarna. Ceuk kaum ibu teh abdi teh resep Gusti ari nyaritakeun mitoha teh. Nya da awewe mah di mana-mana jeung mitoha teh siga ucing jeung beurit nya. Lamun teu nyaritakeun kegorengan mitoha samenit teh awewe mah lolobana tepi ka oyag biwir teh. Awewe di dayeuh mah ari di kota mah teu kabilang nu kitu teh. Di desa mah. Di kota mah ukur nurutan urang desa. Resep abdi teh nyaritakeun kagorengan batur teh. Kitu so teh Gusti sugan teh teu dicare ku Allah. Gening ayeuna mah tos terang abdi teh yen kalakuan kitu teh dicare ku Nu Maha Suci, abdi ridho ngeureunkeunana. Ceuk barudak ngora teh abdi teh resep Gusti nginum arak teh. Ari saseloki mah 2 seloki. Hayang ngajaran jadi jelema teu ecreug abdi teh 2 menit mah. Nya kapan mabok teh teu ecreug jain. Geus cager eta jelema mah hayang ngajaran teu cager. Di Bandung mah Gusti nu Agung Gusti. Tepi ka kitu. Da meujeunna atuh di Bandung mah pan ilmu agamana ge pangirim ti kampung sanes. Ngan lamun di kampung aya nu kitu kabina-bina eta mah. Abdi mah kitu sate Gusti, sugan teh teu dicarek ku Allah da abdi mah teu terang, ayeuna mah geus terang, geuning Allah teh nyarek abdi nginum arak teh. Abdi ridho ngeureunkeunana. Da jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah mun ngalakukeun goreng teh da lain lantaran rek ngabantah kana aturan Allah. Teu nyaho we model urang Arab, sabada Nabi narima wahyu, terus Nabi ngajarkeun salat, terus hijrah ka Madinah, kapan harita can aya larangan nginum arak, can aya larangan ngadu, can aya larangan utang itung, can aya. Atuh sahabat teh lolobana nu resepeun nginum arak mah ngagelegeg we 7 drum sakali nginum. Meureun. Kangjeng Nabi satuju teu satuju ka bina-bina, dicarek teu dicarek ku Nabi dan Nabi mah tara nyarek ari Allah can nyarek mah. Ngan Kangjeng Nabi teh ngeluh ke Gusti abdi teh teu resep nempo umat abdi Gusti nginum nu karitu patut. Eta jelema geus cager bet ngadadak hayang teu cager. Jrut we turun panyarekna, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amalis syaiton. Bejakeun ku Kangjeng Nabi ka sahabat, reketek harita keneh eureun. Eureun ngadadak harita keneh bari sing jerungkal tobat, ceurik lahir batin. Ngan teu dihampelas we pejitna ge. Bakating ku sieun aya tapakna. Tepi ka segruk ka Kangjeng Nabi, ya Rasulullah, mangkaning abdi tukang kikituan teh. Kumaha ayeuna geuning Allah bet nyarek? Kumaha cek Nabi? Keun bae nu ka tukang mah da pan Allah can nyarek. Da aturan Allah mah tara berlaku surut. Poe ieu datang larangan, ti poe ieu ulah migawe. Poe ieu ngarti, ti poe ieu kudu migawe. Nu ka tukang mah teu diitung, dipupus we ku astagfirullahaladzim. Kade cek Allah teh, eta arak, eta ngadu, tugah teguh kana piuntungeun jeung pirugian batur. Borosot boga anak, wah irung potongan kieu mah ieu mah pi-RT-eun. Wah ceuli rebing kieu mah ieu mah pi jenderaleun, pi beunghareun, pi miskineun. Kalakuan kitu teh eta teh dicarek ku Allah. Eureun harita keneh. Cek Allah teh eta teh min amali syaiton, pagawean setan. Lumayan Pak Haji, lamun pagawean eme we nya lumayan. Lamun cek Allah teh kade nginum arak jeung kitu peta teh min amalil eme lumayan tah mah. Ieu mah pagawean setan. Dasanya nama boro-boro pagawean setan atuh. Pagawean orok we dipegawe ku aki-aki da moal pantes. Kapan orok teh sok ngempeng lain. Tapek isuk injem empengna pake ka Cicalengka. Make oto, make kodok, make cawet heug ngempeng aki ka Cicalengka. Pira aku teu disurakan ku barudak. Cacak pagawean jelema lantaran teu sadarajat jeung teu samartabat dipake ku nu teu sadarajat teu pantes komo pagawean setan. Lamun dina hate geus boga modal ridho dititah ridho dicarek ku Rabbul Alamin, kadituna mah babari dina hirup kumbuhna mah. Cek bahasa urang kota nama dalam konteks sosial mudah sekali. Gampang pisan. Dina hirup kumbuh nama eta mah eueuh bedana cara mobil we dina greg hayang gancang mah prekeun mesin, lepaskeun persneleng tinggal kuat we nyekel setir tepi ka limangan. Ngagorolong tah mah. Babari teu kudu capek hansip mambatahan. Teu kudu polisi ngudag-ngudag jelema nu teu ecreug. Teu kudu ajengan tepi ka ngorok ngajak bager jeung nyarek salah. Eta mah kari noelan jelok ditoel jelok kana hideng teh babari. Babari kumaha kari ngagorolongkeun da geus boga modal ridho dititah ridho dicarek kumaha kadituna nun Gusti jisim abdi ridho nyarek batur. Nu hadir di dieu ridho nyarek batur, ridhonya nyarek manaon susahna. Nu ridho di pangeranan ku Allah mah lain ridho nyarek batur wungkul tapi ridho abdi Gusti dicarek ku batur asal nu nyarekna we bari panyarekna cocok jeung dauhan Gusti Allah. Boro-boro bijil ti jelema tangkal kai nyarek salah ka abdi didenge ku abdi asal eta omonganana cocok jeung dauhan Allah. Boro-boro bijil tina sungut jelema tangkal kai oge digugu. Pan urang mah lain lamun budak negor ka kolotna teh bah eta teh lepat abdas kitu peta teh cucungik sia budak ololeho pan kitu lin. Tara kitu jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah. Ridho pisan. Boro-boro bijil tina bibir jelema kajen bijil tina bujur hayam ari endog rontok. Kajen bijil tina bujur widadari misalna ari hitut cocokan irung. Ngan moal aya widadari hitut. Da suci tah mah. Ridho nyarek, ridho dicarek, ridho negor, ridho ditegor. Abdi Gusti ridho narima pamere ti batur. Ridho ibu dibere ku batur. Ridho naon susahna nangkarakeun leungeun. Teu kaci teh ridho kieu wungkul mah kudu ridho kieu. Abdi Gusti ridho dibere batur, abdi ge ridho mere batur. Abdi ridho narima pamere, abdi ge ridho ngaluarkeun perkara pikeun kabungahan batur. Abdi ridho nyalahkeun batur, abdi ge ridho disalahkeun batur. Asal nu nyalahkeunana bari nyalahkeunana teu patukang tonggong jeung dawuhan Allah Rabbul Alamin. Sok pilihan tah aya nu nyesa dina hate hiji mah. Asana mah ludes asana mah. Ningali gambarna siga kieu mah. Da hadir ka dieu ge tadi sim kuring sakitu jauh paneula sim kuring beda sajam jeung mustamina teh. Ari dalilna mah loba kunaon telat, nu mawi telat tarawehna di abdi mah. Sumuhunlah Pak Gojali cerewet-cerewet deui enjing mah abdi ge bade ridho seperti nu bieu teh ya. Nya hatur nuhun peupeuriheun ridho ti bareto encan. Niat-niat atuh ti ayeuna. Nya edek isuk mah waspada ka para santri. Sing jadi mubalig nu mampu engke mereskeun masalah ieu. Waspada. Sabab loba jelema nu nawaituna rek mikaridho Allah tapi lain dina jalan nu dipikaridho ku Allah. Tungtung nama tinimang menang pala kalah kapalu. Mangkaning ayeuna usumna. Pan kitu ngomongna teh, cerewet teuing lah, pokona mah nyembah we ka Tuhan Yang Maha Esa. Manunggal jeung Allah menyembah sujud. Ibadahna mah sabisana-sabisana we tong cerewet da agama mah kabeh oge bener. Pan kitu pokna teh. Padahal inna dina indallahil Islam. Agama mah kabeh oge bener, ibadah mah nama kumaha we sabisana-sabisana, rek ngulon, rek ngetan, rek ngidul, rek ngaler, rek jungkir, rek balik, rek ngorondang nangkarak ge, nu penting mah ibadah we, kitu pokna teh. Cek sim kuring na ibadah teh kitu cara dahar. Ujang nu penting mah melendung we, beuteung naon we asupkeun, rek kejo gaplek, rek kejo poe, rek batu, nu penting mah eusi beuteung, nah kitu. Nu penting mah ujang sare ulah sorangan pek dek jeung jelema heug parawan pek randa jig jeung embe ge teu naon-naon, nah kitu. Cuman kada kumaha tuh abdi ari rek mikaridho Allah teh supaya dina jalan nu dipikaridho ku Allah. Ulah keeng. Jut we pangeran nurunkeun agama pinilih meunang milih anjeunna cek pangeran teh ulah ragu-ragu yeuh, inna dina indallahil Islam. Gubrag we lungsur agama Islam. Cek pangeran teh bisi maneh rek mikaridho kami kade ulah kaluar dina jalan nu dipikaridho ku kami, nyaeta agama nu meunang milih kami Islam ngaranna. Anak gubrag teh Islam lungsur ke alam dunya katarima ku jelema nu geus boga modal dina hatena, ridho di pangeranan ku Allah, ridho dititah jeung dicarek. Teu hararese datangna Islam teh dirawu, dipangku, dipikasono, dipikabogoh, disambut ku lahir jeung ku batin, ku macet biwirna. Wabil islami dina. Osok aya nu nerangkeun kieu teh, osok tara. Cek biwirna teh wabil islami dina. Kumacek hatena nun Gusti jisim abdi ridho di agamaan ku Islam. Kumaka dituna abdi ridho dititah jeung dicarek ku Islam. Ari agama Islam mah nu nitah jisim abdi boro-boro nu hampang sanajan berat abdi ridho migawena. Ari bijil tina agama Islam mah boro-boro nu amis sanajan boro-boro nu pait sanajan amis karasana ngeunah ku abdi, lamun agama Islam nu nyarekna abdi ridho ngeureunkeunana. Mangkaning agama Islam teh agama nu pangcerewedna, jaba cerewed teh colonos. Cara ucing ari asup teh tara bebeja. Agama Islam ge kitu. Colonos ka mana-mana nutur-nutur, di mana amprok jeung salah teu pilih bulu, teu panca kaki, teu ka santri, teu ka kiai, teu ka kopral, teu ka jenderal, mun katempo salah kontan nyarek. Ih ngeunah we da ridho ka nu ngirimna. Ari pangirim tinu dipikarido mah tinu dipikacinta boro-boro perkara anu ngeunah nu teu ngeunah ge ngeunah we tinu dipikacinta mah. Pamere ti kabogoh ngeunah we. Pan ieu teh aki-aki nu hadir di dieu teh piraku keur ngora mah teu kungsi bobogohan nya. Ngan beda bobogohan kolot baheula jeung budak ayeuna. Da kolot baheula mah bobogohanna teh paling minangka pangroyalna teh dina antara galeng jeung galeng. Silih gupai ku carecet baheula mah. Nya da budak ayeuna mah teu nyahoeun carecet kelebet teu nyahoeun. Pangirim ti pipamajikanun tinu dipika cinta ngirim rujak hiris kajeun asin molelel ngeunah we. Da ti kabogoh. Allah nu maha dipikabogoh ngirim agama tur mulya luar biasa. Da teu kaharti ku akal mun nolak. Bohong tah cintana ka Allah teh mun nolak kana pangirimna. Kumaha cerewet? Mangga sanajan cerewet. Kumaha colonos? Mangga sanajan colonos. Nutur-nutur ka mana-mana Islam mah. Ibu indit ka pasar dek dagang. Usum ngajual beas, di mana meuli leteran ditotog. Di mana ngajual letter diganjel ku lilin da teu nyaho tea. Lol Islam nyamperkeun kana leteran. Wailul lil mutaffifin. Awas awas neraka wel keur jelema nu ngurangan atawa nambahan timbangan. Reketek eureun harita keneh. Bari kumaha cek biwirna? Astagfirullahalazim. Abdi teu terang kieu so teh Gusti. Sok aya nu kitu tah. Wah, kalah ka amek ka kiaina ge cerewet deui kiai teh. Kitu pokna teh. Utrak barudak ngora ngobrol jeung pipamajikaneun di handapeun tangkal kersen. Lila teuing waktuna tepi ka tengah peuting. Lol Islam nyamperkeun ka dinya, wala taqrabuz zina innahu kana fahisah. Reketek eureun. Boro-boro prungna jinah teh, perkara nu bakal ngadeukeutkeun kana migawe jinah ge singkahan. Jauh geuwat. Teu amek. Kecewer kahampangan nyinghareup ka belah kulon. Lol Islam nyamperkeun, teu sopan. Sabab ti Indonesia kiblat teh aya di belah kulon, teu sopan tah kahampangan teh ngaler atawa ngidul. Mengkol teu amek. Tangunjar keur kulem sampean ka belah kulon. Lol Islam nyamperkeun kana tempat tidur. Ceker ceker ceker. Teu amek. Dipengkolkeun we harita keneh oge. Pendekna naon bae nu dicarek ku Islam. Mani ridho, mani nikmat ngeureunkeunana teh. Tara amek, tara kerung. Pandi urang mah geura pek mun aya nu karek diajar ngaji ka ajengan. Heug ajenganna heuras teuing ngomongna da tara dua kali ngelol. Ka mana ari Mang anu nu mawi teu hoyongeun ka dieu. Nah kunaon Mang teh hayang ka ditu Mang? Lah sebel nyiniran ka dewek pokna teh. Lain nyiniran da Islam mah lain tukang sisinir, tukang tokblak. Islam. Sok tah pilihan aya nu nyesa di dieu. Keheul atuh da. Mani agul dumeh baheula pasantren aya di desa pugu ayeuna desa nu pangheulana ruksak. Ari agama Islam sumberna teh Al-Qur'an. Kalamullah disebutna ge. Lain dahareun memeh kuat, lain kalieun memeh aya tanaga, lain teuleumaneun memeh boga parabot. Jero Quran teh mun di laut mah kolombo. Teu dicarek neuleuman Quran, malah sok aya jelema kiai baheula mah licik sok hayang nyaho Quran teh sorangan we abdi meuni teu meunang neuleuman eusining Al-Quran. Kaliru tah ngomong teh. Pugu ulama baheula ngamuk ka jelema nu teu resep neuleuman Quran. Ngan kiai baheula ngawawadianan, waspada bisi rek neuleuman eusining Al-Quran, siapkeun alat-alat perlengkapanana. Teuleum di laut nu jero teu mawa parabot mah atuh cilaka, balikna teh insyaallah moal bisa diajak ngomong. Baeud we tah mah. Neuleuman Quran teu nyiapkeun alat-alat perlengkapan, wah cilaka tah mah. Cilaka, untung mun cilaka teh dirina sorangan, kumaha mun nyilakakeun batur. Istilah agama mah disebutna teh nyadolun nyamudilun. Ia dia sesat, ia juga menyesatkan orang lain. Mangkaning ayeuna mun digaragabah barabari ngajawab depan seueurnya pertarosan-pertarosan geuning. Kana surat kabar, kana majalah, kana radio, sapelemna we ngawalerna teh. Ku kira-kira teh ya. Semuna ulah diteleuman, teleuman. Tapi awas alat-alat perlengkapanana. Naon alat perlengkapanana? Teu loba, nu pokok mah dua, hiji sadiakeun iman anu kuat. Kadua sadiakeun ilmu anu padat supaya ngabalukarkeun amal anu hebat. Nuluman Quran eueuh parabot nu bieu cilaka, boro-boro eueuh duanana leungit hiji we bahaya. Ilmu nama nyampak ngan iman leungit dek neuleuman Quran bahaya ta jelema teh. Bakal pinter ngadalil ngan hirupna teu cocok jeung dalil. Naon nu kitu ngaranna? Tukang tipu. Imanna mah aya kandel ngan eueuh ilmuan eta ge cilaka. Naon sababna? Sanajan iman kandel lamun eueuh ilmu eueuh pager keur mager iman. Kumaha kadituna? Eta jelema pihariwangeun bakal gampang ditipu. Saha we nu ngajak bakal nuturkeun. Imanna mah kandel tahajud teu tinggal duha komo. Jol we cek incuna, "Nini, nini, geuning batur mah salat asar teh ayeuna teh geus jadi 10 rakaat." Ih hayu kumaha ramena we. "Nini, nini, da batur mah ti mangkukna geuning salat teh geus ngarep ngetan." Ari maneh cekcok teuing tong gujrud urang nuturkeun batur we urang. Cilaka. Siapkeun iman anu kuat, ilmu nu hebat ngarah jadi amal anu manfaat. Sumunda atuh abdi mah eueuh hiji-hiji acan Pak Gojali heug hayang neuleuman Quran teh. Entong keung. Sabab diturunkeunana Quran teh lain diawurkeun kitu bae, tapi dibikeun ka jelema nu meunang milih Allah, bari dibere kalungguhan salaku nabi, dibere tugas utusan Allah jenenganana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gubrag we. Ceuk pangeran teh Muhammad tepikeun Al-Qur'an ka umat maneh, tetelakeun eusina, contohan ku anjeun migawena. Ana gubrag teh Kangjeng Nabi lungsur ka alam dunya. Teu hararese da dina hate geus boga modal, hiji ridho di pangeranan ku Allah, dina harti ridho dititah jeung dicarek, dua ridho di agamaan ku Islam, dina harti dititah jeung dicarek. Ana gubrag teh Kangjeng Nabi teu hararese dirau dipangku, dipikasono dipikabogoh, dipika cinta lahir batin, disambut ku lahir jeung ku batin. Kumaha ceuk biwirna? Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kumaha ceuk hatena? Nun Gusti jisim abdi ridho dinabian ku Muhammad Rasulullah. Nun Gusti jisim abdi ridho dititah jeung dicarek ku Kangjeng Nabi. Jisim abdi ridho dicontohan salat, zakat, puasa jeung munggah haji ku Kangjeng Nabi. Abdi ridho dicontohan tani jeung dagang ku Kangjeng Nabi. Abdi ridho dicontohan melaan umat ku Kangjeng Nabi. Abdi ridho dicontohan kawin jeung nyerahkeun ku Kangjeng Nabi. Itu kadituna teh. Cing sim kuring dek naros tah ieu. Ari ibu ridho dicontohan ku Kangjeng Nabi ridho. Kacida bohongna asana mah. Ieu mah lain nyalahkeun batur dumeh aya contoh we nu mutlak katempona ku panon sim kuring. Waktos ka Mekah ninggal pun bojo indung barudak keur jarah di makom Rasul di Masjid Nabawi da embung katingaleun unggal poe hayang jarah wae ka Rasul ngan teu gegerelengan we ibu teu jerewetan ceurik teh tepi ka siga nu satengah teu emut ceuk basa urang dayeuh mah siga nu histeris. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, pokna abdi Gusti hayang diangkeun umat gamparan. Sanes abdi wungkul sareng pun anak sareng pun incu numawi jutaan ku abdi dilongok ya bakating ku hayang diangkeun umat gamparan pokna. Ceuk pribadosna maneh teh maneh kabina-bina geus leungit di kaera na teu era kadenge ku batur eta ngomong teu era ku jelema mah. Cenah teh maneh kitu-kitu teuing atuh da abdi mah cinta ka Kangjeng Nabi teh. Cenah maneh teh cinta ka Rasul teh. Kumaha pokna abdi mah cinta keneh ka Rasulullah tinimang ka salaki. Maningeunah sim kuring ngadenge pamajikan nu kitu. Teu timuruan henteu. Lamun cek indung budak teh abdi mah cinta keneh ka hansip tinimang ka salaki eta mah perlu diomean eta mah. Ceng teh maneh teh ridho dicontohan ku Kangjeng Nabi segala rupa, ridho kabina-bina. Ceng teh syukur atuh ari kitu mah muga-muga sing mabruroh sing tepi ka lemur tah sikap kitu teh. Da lolobana mah ah sing kabawa ka lemur eta sikap kitu teh. Cenah kantenan we abdi mah dek tepi ka lemur ge mika ridho dicontohan ku Kangjeng Nabi. Kapalang jeblog geus ridho dipangeranan ku Allah jeung diagamaan ku Islam teu kaci mun teu ridho dicontohan ku Kangjeng Nabi. Cenah nya itu ridho kabina-bina ridhona ge. Alhamdulillah cek sim kuring heug atuh engke di mana urang geus balik tepi ka lemur bari panjang umur insyaallah kami teh nyaah ka maneh bisi maneh ripuh ngurus budak kumaha mun kami dek nambahan deui indung budak hiji mah nurutan Kangjeng Nabi kumaha pokna teu ridho eta mah. Duh. Seucreugna teh nya bohong bohong. Oh. Jadi dia awewe nu ridho di kitu. Da eta teh musuh awewe. Kaum muslimin anu mulia jadi buleudna jelema nu ridho di pangeranan ku Allah mah kitu buktina teh tah eusi raditu billah teh kitu. Paingan ku santri mah disebutna teh nu bieu teh sigot tasdik. Teu patinyaan we sahadatna teh mun eueuh nu bieuan mah kitu cek santri mah. Kapan salah sahiji katangtuan sahadat teh kadituna teh kudu tasdik. Ari dina tasdik kudu aya dua syarat. Anu kahiji kudu iddian, kudu daek ngaku Allah hiji Muhammad utusanana. Sabada nyaho kudu diaku, ari nyaho teu diaku mah teu jadi. Da parantos ngaku maka Kangjeng Nabi nu matak sahadat ge teu pati kaci teh cek ahli tauhid mah. Lamun syarat nu kadua can bijil, naon syarat nu kadua? Kudu kabul. Naon kabul teh kudu daek narima kanu datang ti Kangjeng Nabi. Nu kaunggal dina surat Al-Hasr teh wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Itu anu mawi disebut buktina jelema nu imanna sidik anu bener-bener iman teh bijil tina biwirna teh raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Eta teh ikrar para sahabat dina nalika haji wada eta teh. Numawi meungpeung tengah peuting ieu memeh engeusan ngajina sok sing ikhlas ulah heureuy. Sok urang baca jeung sim kuring bareng bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kumaha mun geus tepi ka dinya ngaji teh nya? Da seueur keneh acara na ieu teh. Kat kat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqa wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa rizqan wasi'a wa halalan tayyiba wa taubatan nasuha wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'dal maut wal afwa indal hisab wal fauza bil jannah wan najata minan nar birahmatika ya azizu ya ghaffar. Rabbi zidni ilma wa alhiqni bis salihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Doa pergi tawaf teh eta teh mah nya pan loba anu can apalnya bare teh ka Mekah teh rusuh teuing pan ka Mekah na can apal. Di kodoan we ayeuna ta doa anu bieu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.